الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tunun wala mukarram al-suruh maju anu barantos membacakeun kalam ilahi anu mudah-mudahan sing aya hikmah sareng manfaatna ka urang sadayana, khususna nyata ka pembaca umumna ka urang sadayana. Kanggo acara saterusna nyata acara motivasi, insyaallah acara motivasi ieu bari disampaikeun ku kakanda pula Al-Mukarram Al-Ustaz Hasan. Al-Mukarram Al-Ustaz Hasan waktu segala tempatna dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Anu kusim abdi di hormat para alim ulama, para ustaz, para asatidz, khususnya kampung Bangkok, wabil khusus ka guru urang sadayana nyaeta Abah Haji Thohiri anu di Pasir Baru atau Nabi Kamuni. Mudah-mudahan guru urang senantiasa ditambah-tambah keberkahan ilmuna, ditambah umur panjang berbarokah, dipasihan kesehatan, sareng dipasihan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tehilap anu sami-sami ku abdi dihormati sareng dimuliakeun ka Ustaz Okap selaku pimpinan Pondok Pesantren Luqmanul Hakim. Mudah-mudahan anjeunna senantiasa dipasihan kesehatan Allah Subhanahu wa taala, dipasihan umur anu barokah, dipasihan anak-anak anu soleh sareng solehah, sareng senantiasa mudah-mudahan tiasa selalu istiqomah dengan jalanan aktivitas sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Anu teh hilap pembawa acara anu kusim abdi oge dihormati sareng dimuliakeun, sareng sadaya para jamaah hadirin rahimakumullah.
Pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan nikmat kepada kita, terutama nikmat iman dan Islam, dan juga nikmat sehat rohani serta jasmani, sehingga kita bisa berkumpul, bertatap muka, bermuajah di tempat yang mulia ini dalam rangka thalabul ilmi, dalam rangka meningkatkan keimanan kita, dalam rangka menghilangkan kebodohan yang ada pada diri kita. Tak lupa salawat dan salam marilah kita limpahkan ke junjungan Nabi kita, Nabi besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, juga kepada para keluarga dan para sahabat-sahabatnya. Bapak-bapak hadirin jamaah pengusaha dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salarasna saris ustad ya. Masih jauh kita label ustad. Bapak-bapak, orang kumpul di tempat itu mudah-mudahan ia sanis kebetulan, bukanlah suatu kebetulan, dan juga bukanlah sesuatu yang di luar kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kita berkumpul di sini dalam rangka thalabul ilmi, dalam rangka menghilangkan kebodohan kita, dalam rangka meningkatkan keimanan kita. Karena kalau kita lihat di masyarakat kita saat ini, yang terjadi adalah turunnya atau degradasi moral, degradasi akhlak, dan itu semua juga bersumber dari minimnya iman, minimnya pengetahuan terhadap Allah, minimnya pengetahuan terhadap kekuasaan Allah, minimnya terhadap kekayaan Allah, Allah yang maha kaya, Allah yang mengatur segala-galanya. Sehingga karena minimnya pengetahuan tersebut, maka sangat banyak sekali teman-teman kita, saudara-saudara kita yang masih sangat banyak melalaikan daripada perintah-perintah Allah, bahkan lebih kepada mendekati larangan-larangannya. Kenapa demikian bisa terjadi? Karena lemahnya iman, karena lemahnya pengetahuan terhadap pengenalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu ma'rifatullahnya sangat lemah. Nah, kesempatan kali inilah merupakan upaya meningkatkan pengetahuan kita terhadap bagaimana kekuasaan Allah yang luar biasa, bagaimana kita mengenal Allah sehingga kita lebih cinta, sehingga kita lebih sayang kepada agama kita daripada untuk urusan-urusan dunia yang lainnya. Mungkin itu Bapak hadirin rahimakumullah. Dalam kali ini saya sifatnya hanya motivasi, mengajak kepada jamaah semuanya, yuk kita tingkatkan iman dan takwa kita. Bagaimana kita bagaimana bisa meningkat iman dan takwa itu? Yaitu dengan salah satunya adalah dengan terus thalabul ilmi. Thalabul ilmi, mencari ilmu, menuntut ilmu, karena kewajiban menuntut ilmu itu batas waktunya adalah hanya maut. Utlubul ilma minal mahdi ila lahdi. Ya. Jadi dari sejak buaya, dari sejak kubra ke dunia sampai dengan mentok kuburan, itu merupakan batas waktu kita untuk mencari ilmu. Mudah-mudahan ketika kita sudah menggali ilmu ini, kita lebih dekat kepada Allah. Kita lebih tahu siapa diri kita. Kita lebih bisa memahami betapa lemahnya kita.
Nah untuk itu mari kita ikuti terus, karena pengajian ini merupakan pengajian yang sangat langka, membahas tentang tauhid, bagaimana kita mengenal Allah. Karena itu sangat penting. Tanpa iman mana mungkin ibadah kita juga bisa diterima. Karena kantung tempat menyimpan amal ibadah kita adalah iman. Nah, mungkin itu saja, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun kakang kula Ustaz Hasan Noprantos maparkeun motivasina nunggina urang sadayana tujuanna supaya mengenal ke Allah Subhanahu wa taala melalui thalabul ilmi, mana tadi itu Noprantos disampaikan karena kewajiban maos eta minal mahdi ilal lahdi. Jadi urang binawangi ayeuna kumpulna tujuanna nyata dengan ilmu anu jelas bahwasana urang eta bakal balik nyata ka alam anu hakiki. Jadi nama urang anu sebatas alam fana, mudah-mudahan dina acara ieu urang sadayana sing diselamatkeun dunya dugi ka akhiratna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Adalah seterusnya acara inti pengawasan anu insyaallah diisi guru gula sadayana al-mukarram Abah Anusi Kasir Kemuni waktu sinarang hormatna mangga dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Shalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Amma ba'du, faqad qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariidatun 'ala kulli muslimin wa muslimatin. Pengatur acara bersama dicintai sahibil bait, sahibil majlis beserta keluarga anu sangat bersama dihormati dimuliakan, para kaspuhan, para alim, para asatid beserta seluruh jamaah anu hadir. Mudah-mudahan sadayana dimuliakan Allah. Urang sasarangan manjatkeun puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah di tempat ini urang dipertemukan ku Allah. Ieu tempat adalah pilihan Allah. Mudah-mudahan di tempat ieu wengi ieu urang aya di ridha Allah. Bari mudah-mudahan pertemuan urang janten sabab urang kenging rahmat sareng maghfirah Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sholawat wa salam mudah-mudahan dilimpahkeun ka urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan sahabatnya anu ku Allah diutus sebagai pimpinan umat, pembimbing umat untuk menuju keselamatan abadi di alam akhirat. Anu dicatat umat tanah adalah sistem hidup, aturan hidup, sekaligus percontohan hidup. Mugi-mugi urang sadaya kenging pitulung Allah untuk tiasa jadi umat Rasul anu ngalaksanakeun syariat Rasul, anu saakidah sareng Rasul, sehingga urang selamat dunia selamat akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
Para jamaah sadaya abdi ngarawat syukur alhamdulillah dua kali pertemuan wali ayeuna di tempat anu mulia ieu sami dalam rangka silaturahmi. Anu silaturahmi ieu salarosna sanes kebutuhan para jamaah. Tapi abdi nu ngarasa butuh hoyong gaduh dulur, hoyong gaduh kawawuh, barisakan tenang, abdi arek nyampekeun milik dulur-dulur sadaya, milik urang sadayana. Di antawisna milik urang secara umum adalah agama. Teu aya saurang-urang acan anu teu kedah ngaku bahwa orang milik adalah milik bersama, yaitu agama. Anu agama ieu mengkaji dan dimuliakeun dengan Allah, yaitu agama Islam. Hanya berbagai macam latar belakang sok sakapeung di urang aya anu teu kaul ngobrolkeun agama, belajar agama, karena aya nu sibuk bae, aya anu susah bae, aya nu karena keterbatasan para kiai dongkap ke tempat ke masyarakat masing-masing secara umum, sehingga ari urang ngaku Islam hanya penguasaan secara ilmu kadang minim karena berbagai halangan tadi. Nah maka silaturahmi ini insyaallah abdi bade nyanggakeun saaya-aya nu di abdi pengetahuan tentang keislaman bade dipasikeun ka dulur abdi manawi butuheun keneh gitu. Sanaos bari nu dicandak ku abdi ieu moal langkung ti 2 atau 3 huruf paling. Tapi mudah-mudahan 2 atau 3 huruf ieu masih keneh dibutuhkeun ku para jamaah sadaya. Di antawisna dina silaturahmi ieu abdi hoyong ngajak ngobrol tentang dasar-dasar keislaman atau disebut asal usul urang sebagai umat Islam. Karena urang teh gaduh asal usul. Anu sakapeung asal usul urang ieu teh aya nu ngadongikeun. Sehingga lantaran terang asal usul sok rada teu paruguh. Jika urang jalma celek aya di Tanabang di Jakarta ngan dibawana ke sare teh dieu. Tapi kan itu dah di mana aing cenah ieu, aju aing leuk naon di dieu, kudu kumaha kitu teh. Tapi lamun urang lantaran asal usul mah insyaallah urang ti Allah kapungkur asal usul urang ti surga bapak kolot urang Nabi Adam, kemudian diturunkeun ayeuna ka dunya horeng urang ke arek kembali ke Allah karena asal nanti Allah mata kudu kumaha ge urang gitu teh. Itu asal usulnya. Jadi urang teh Allah ayeuna aya di bumi Allah ngan urang kudu kembali deui ka Allah. Kumaha carana supaya selamat tapi ka Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Urang sadaya nanti Allah ieu kudu kembali ka Allah. Anu sementara ayeuna inna lillah eta lain dianggap asal usul tapi pengumuman kematian. Asal lain mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Woi ya kasih mati. Oh, lanjut itu aja ya. Kan inti. Ya. Pasti gitu ya Pak. Orang inna lillah adalah rumus hidup para jamaah. Inna lillah urang ti Allah. Kulantaran ti Allah kudu kumaha ge urang. Kudu lumasan. Bahwa orang didamel ku Allah, ditempatkan di bumi Allah, dirizkian ku Allah. Kudu iman ke Allah. Jadi orang kena kembali ke Allah wa ilaihi raji'un. Awas cara kembali ke Allah ieu kumaha? Nah ieu kedah aya dina aturan Allah. Jadi kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ilah panjang caritana. Inna lillahi kudu iman wa ilaihi raji'un kudu aya dina aturan.
sebab mual bisa kembali ke Allah namun teu make aturan Allah. Lamun kembali urang kana gelarna almarhum. Lamun dihirup teu make aturan Allah, teu nepi ka Allah ngaranna si jenat. Ayo para jamaah, jadi mugi-mugi pertemuan urang dina wujud ieu aya dina ridha Allah. Sebab abdi ikhlas mengungkapkan ieu istri ngarep hoyong kenging ridha Allah ku cara silaturahmi. Para jamaah sabeacana pangaosan di kamitan sakali deui abdi perlu nguningakeun ka para jamaah tentang kunaon anu mata aya naos di dieu gitu. Kamari atos dijelaskeun. Tapi bilih muni ayeuna nembe ngiringan. Jadi perlu supaya teu kaget. Iza zahar sabab batolal ujub jenenge aya paribasa itu. Bila manatos jelas penyebabnya maka teu aneh. Urang kan sok aneh lamun teu aya teu terang sababna mah. Dan karena ditanya keneh cenah presiden dipilih tahun 2020. Oh, patahnya jenis boleh aya ngomong apa bicara ini kampanye kenal bisa gitu kan? Segitu. Dan mata para jamaah sadaya kamari atos didongikeun ku abdi dongkap ka dieu pada hakikatna adalah kehendak Allah anu diwasilahan ku putra abdi gaduh binantu Tibaros Khairuddin abdina. Alasan oleh anjeun mah mahabbah pisan hadir ka oka. Kemudian abdi silaturahmi ka oka. Alasan aya nu pake kalsep di nyaeta buru-buru. Alhamdulillah kubadirna anjeunna sakali silaturahmi langsung eta mah teu dihutang deui kene buru-buru. Eta buru-buru tisada di ditu ditempatkeun di majelis bae. Setiap puluh tisada ingatkan itu. Orang yang mata perlu kita kenang-kenangannya. Itu bisa dihalangan asal puluh oka. Bahkan itu sering didongengkan. Si orang para jamaah melalui wasilah eta Allah mempererat, nyatakeun sampai cek abdi lamun ieu hubungan sareng kaokam sebatas puluh kita terlalu kecil. Kenapa? Karena kaukab itu sanes orang bodoh, sanes tukang puru-puru tumpul. Tapi insya Allah satu sosok anu tukang mikiran masyarakat, tukang mikiran agama, tukang mikiran pendidikan. Alangkah langkung saena, lamun kedekatan dan pertemuan ieu babarengan diajak mikirkeun persoalan sangat besar dan sangat penting. Nah maka alhamdulillah ku Allah dikersakeun rembuk anu tipayun tiasa silaturahmi sekaligus sareng masyarakat termasuk wali ayeuna ge alhamdulillah tiasa dongkap deui ka dieu. Naon tujuan tapi kata payuna para jamaah teu aya kecuali hanya satu upaya setelah urang caket kieu arek nyampaikan anu sangat penting mudah-mudahan pikir kurang sadaya yaitu henteu keluar tina niat ngobrolkeun agama berupaya supaya penjelasan tentang agama bari urang beberengan berupaya supaya aya di jero agama serta bisa ngamalkeun agama sakitu tujuanna. Insyaallah ieu urang pertemuan ulah aya kuat kait kana urusan politik disingke kapayun dia aya calon lurah bila maos tapi ka dieu jeung aya nyarita oh ulah ieu jadi lurah minta didukung wayana urang ulah dibere mikna urang cek urang ke palurah ulah di dieu eta mah ngobrolkeun eta mah gitu nya ka imah bae lah nya naon tah kitu sebab ieu mah sanes kepentingan eta atawa aya calon DPR ngobrol dari dongkap dari manena nyalakeun kepentingan untuk politik urang ulah dipasihan waktu kitu mah kere cek urang di lain kesempatan bae lah imam khusus bae yang diajar naos gitu. Nah para jemaah urang sesarengan ngadoa ka Allah mudah-mudahan pertemuan ieu aya hasil anu bagus anu dipikari ku Allah kangge urang sadaya amin ya Allah ya rabbal alamin.
Para jamaah sadayana diemutkeun ka sadayana bahwa anu namina ngemutkeun dulur ngemutkeun baraya atau wajib bahasa agama nama dakwah itu satu kebaikan anu teu tiasa ditinggalkeun. Kalau benar lamun di jero agama itu dina al-ihsan. Aya iman, aya Islam, aya ihsan. Lamun cek surat wal asri teh mah wal asri innal insana lafi khusrin, demi waktu seluruh manusia bakal rugi kecuali aman, iman wa amilus sholihat, beramal soleh, wa tawassaw bil haq. Ieu masihan pesan kadulur kabaraya, pesan urusan kebenaran. Eta bagian ihsan eta. Amanul iman, amilus sholihat Islam, lamun tawassaw bil haq itu bagian ihsan. Kebaikan anu tiasa dikantungkeun. Untuk itu abdi dongkap ka dieu pertama arek nyampekeun pesan bahwa dina kehidupan ieu urang aya anu teu meunang poho serta teu meunang teu bisa. Manusia disifatan ku Allah jahulan bodoh. Manusia teh mahalul khoto wal nisyan, tempat masalah jeung poho. Tapi dalam hal ieu aya hiji anu teu meunang poho, teu meunang teu bisa. Naon eta? Urusan agama. Urusan agama ieu mah horeng teu aya kecuali urang kedah bisa bari urang ulah poho kana agama. Lamun poho ngopi mangga, poho nyarap paling masuk angin. Tapi lamun poho kana agama silakan 12. Sana siji silakan lagi 12 ya. Sebab di jero agama teh 12 poin, iman genep, Islam 5, ihsan hiji. Genep tambah 5 11, 11 tambah hiji 12. Jadi lamun poho agama berarti cilakanna 12. Sana masuk angin deui. Tanah mata iyalah dongkapna abdi ka dieu sanes berarti gaduh anggapan bapak-bapak geus mopohokeun agama ngan supaya terus urang ingat kana agama. Supaya urang ulah aya nu bodoh kana agama. Inti. Kemudian naon agama teh mamatak ulah poho, mamatak ulah bodoh. Para jemaah ieu urang pada hakikatna teu aya milik anu paling berharga di kehidupan kecuali agama. Karena ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Seluruh anu jadi milik urang eta bakal teu aya kabeh. Wa ma indallah ari anu ti Allah yaitu agama baqin, ieu bakal tetap jadi milik urang baik di dunia maupun di akhirat. Urang gaduh mobil bagus, lamun maut dibakalkeun moal ka urang. Moal nyaman. Urang gaduh rumah bagus, keramik mah numpang mahal. Eta urang begitu maut jam 7 isu langsung keluarga urang nyusul lagi sasaha supaya tidak diusir di tempat urang. Lagi dikubur be urang sudah tadi antap saminggu dari atas maut henteu langsung ke bantuan jadi bersih Aceh mah kumari gara jam sabaraha nyalakeun. Masyaallah. Sugan tak berkabarkan salah kula ulah dikuburkan. Mung kula mah di dieu bae teu aya awewe teu enya. Langsung orang didorong supaya gara disolatkeun, supaya gara dikubur. Berarti rumah lepas di urang, mobil lepas di urang, anak nu pake karesep pamajikan nu pake kasayang sadayana lepas di urang. Laju urang naon anu gaduh urang. Kakarat ge bakal ngarasakeun horeng urang kudu dibarengan ku agama.
lamun urang papisah anak, papisah jeung keluarga, ninggalkeun harta kekayaan, tapi urang mawa agama, horeng bakal bagja salama urang aya di alam akhirat. Saya menyampai ke alam akhirat kecuali agama. Untuk itu orang pentingna di pertemuan orang sanes terpentingna naon ge. Ari aya informasi piatos yang maaf dia mual itu ngobrol daek gitu. Nyoba mana gitu. Nah eta make nomor sabaraha bae lah. Ieu urang nu penting ngobrolkeun agama heula. Para jamaah anu pertama dina pangaosan urang ieu urang emut karena dina surat Al-Baqarah Nabiullah Ibrahim alaihissalam pernah nyarios anu diabadikeun ku Allah dina kalimat dina ayat wa wassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya innallaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabiullah Ibrahim kapungkur parantos mesengkeun ka putra Nabi Ibrahim termasuk ka Nabi Yakub. Naon pesan Nabi Ibrahim? Saur Nabi Ibrahim ya bani ya wahai anak-anakku innallaha astafa lakumud din sayana Allah parantos milih bikin aranjeun yaitu agama. Allah geus memilihkeun agama. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mihape maraneh ulah maut kecuali dina Islam cek Nabi Ibrahim. Urang nyarioskeun ayat eta we nyaheulaanan. Berarti wong ayeuna urang ngimutkeun aya seorang sosok hamba Allah anu ku Allah ditugaskeun jadi utusanana. Kemudian anu sempat ku Allah piwarang dicontoh. Jadi ayat seorang rasul, salah satu di antara para rasul anu ku Allah dipilih sampai piwarang dicontoh. Saha itu Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Fakanat lahum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Benar-benar tos ayat bikin aranjeun contoh nu baik adalah Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Saha Ibrahim eta qanitan lillah jalma anu taat ka Allah. Ya maklumnya utusanana ieu bari Nabi Ibrahim anu matak ditampilkeun sebab sejelas-jelasna tauhid, semurni-murnina tauhid adalah nu disampaikan sareng nu diamalkeun ku Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Sampai Rasulullah bagi piwarang nuturkeun Nabi Ibrahim. Ittabi millata Ibrahim. Tuturkeun Muhammad agama Ibrahim ya Allah. Nah ieu Nabi Ibrahim teh pernah mesen ka anak wasiat ka anak. Naon wasiatna? Cek Nabi Ibrahim cek kasep wasiat mah itu bahasa namanya. Setiap wasiat bahasa lembut. Namun goblok, tolol dia. Eta mah lain wasiat. Ayo wasiat lembut ya bani ya. Wahai anak-anakku. Innallaha astafa lakumud din. Sayana Allah geus milih bikin aranjeun agama. Sehingga maraneh mihape ulah maot kecuali dina Islam dina agama Allah. Para jamaah kapungkur itu wasiat Nabi Ibrahim ka putra-putrana termasuk ka Nabi Yakub. Nabi Yakub itu adalah musuh disebut Israil. Pada ayat Bani Israil itu Nabi Yakub putra Nabiullah Ibrahim. Kapungkur Nabi Ibrahim ngawasiatkeun ka putra-putrana. Ayeuna ieu Nabi Ibrahim seolah-olah menuju wasiat ka urang gitu. Mudah-mudahan itu tah. Jadi mudah-mudahan ayeuna urang keur ngupingkeun wasiat Nabi Ibrahim ka putrana pada ketika Nabi Ibrahim sareng putrana teu aya, lafazna masih diabadikeun dina Quran, berarti kudu jadi pesan Allah ka urang sadaya melalui Nabiullah Ibrahim alaihissalam.
Mudah-mudahan orang nampiknya sadayana di wasiat. Para jamaah wasiat naon bahasana innallaha astofa sayana Allah parantos milih bikin arajin agama. Kunaon bahasana ku Allah tos dipilih sebab horeng agama Islam itu agama pilihan. Teu aya agama anu ku Allah dipilih, anu diridoan, anu disempurnakeun kecuali Islam gitu. Maka Allah milihkeun terbaik bikin Nabi Ibrahim saputrana termasuk orang menjadi pilihan baik urang adalah agama. Pesan Nabi Ibrahim bala tamutunna illa wa antum muslimun agar ulah mau kecuali di Islam. Orang kira-kira tos pernah dipesankan ku bapak orang tentang Islam seperti wasiat tadi. Tak acan berinya. Biasanya bayi rata-rata pesan orang tua ke anak ngaji ceng bisa-bisa ngadoa. Benar ceng, udah jujur. Sekarang itu wasiatnya. Kudu wanian, namun rada Jawa bapak. Kudu pintar, sok itu beda. Hari pesan ketok mau langsung aneh. Kudu ayat di jero agama, kudu ngamalkan agama sampai kamal aneh. Ulah keluar kita Islam. Iya pesan rada jarang. Orang dibuatin bahwa ke anak senyoran nabi jalan gitunya. Terus pernah orang ngobrolin anak ngobrolin supaya ayat dina Islam. Sekarang pokoknya sesimuan jangan bisi kurangin kali gitu. Ulah sok ngebut naik motor mah. Jarang kurang pesan ke anak kasih kudu ayat dina Islam. Kasih ulah nabi kendaannya hidup keluar dina Islam sampai ke maut mana kudu ayat dina Islam. Ini pesanan nu langka para jemaah. Nah untuk itu maka mudah-mudahan setelah orang Nabi bahwa kapungkur pernah wasiat kaputrana adalah Nabi Ibrahim, orang insya Allah dipiwarang Allah nuturkeun kangjeng Nabi Ibrahim. Tapi millata Ibrahim tuturkeun ku anjeun agama Ibrahim. Bagja para jemaah lamun orang bisa nampi pesan Nabi Ibrahim sehingga orang ayat di jero agama sampai kamawan orang tetap ayat di Islam. Para jemaah iya oke insya Allah ya orang ayat pertemuan seperti dia ulah dianggap sepele, ulah dianggap pertemuan biasa, tapi anggap dia adalah pertemuan luar biasa. Sebab tanpa kehendak Allah bimualun biasa terjadi. Anu kedua, insya Allah itu bagian daripada doa para jamaah anu setiap waktu berharap-harap hayang dina siratal mustaqim. Setiap kurang sholat kan mohon dina siratal mustaqim. Ini siratal mustaqim Gusti tunjukkeun kami ke jalan anu lurus. Jika pungkur kurang sarolat, jika pungkur maka ihdinas siratal mustaqim. Mudah-mudahan beri salah satu jawaban doa para jamaah sadayati Allah sehingga orang mengiayi nama rada khusus ngobrolkan agama bersih adalah siratal mustaqim. Mudah-mudahan ya sadaya dipasihan ikhlas, dipasihan kesungguhan, dipasihan kesabaran serta harapan anu ageun pertemuan orang ini menjadi pertemuan anu sangat kurang diharapkan hasilnya nyata orang sadaya ayat di jero agama. Kira-kira para jamaah lamun abdi ngobrolkeun Islam tentang Islam atuh rada perlu teh bisi. Cenah ulah kieu cenah anggap cenah ngobrolkeun Islam di jauh urang mati baheula geus Islam kunaon ngobrolkeun Islam cenah. Apa dia kurang jadi Islam tak gitu. Mudah-mudahan itu gitunya, mudah-mudahan ya.
malah sabalikna kieu ketika orang umat Islam agama orang agama Islam sehingga teu aya bosenan orang ngobrolkeun Islam sanajan orang tos apal gitu. Mudah-mudahan eta nya. Ya itu gaduh sangkaan bahwa para jamaah teu apal beneran karena agama, tapi kulantaran agama satu-satunya milik urang anu paling berharga baik dunia maupun di akhirat, maka abdi husnudzon para jamaah bakal semangat ketika ngobrolin agama. Amin. Mudah-mudahan para jamaah sadaya, yuk orang ngobrolin Islam. Di mana dia mimitina ngobrolna gitu? Orang ngobrolin Islam pertama asal usulna heula. Asal usul agama Islam para jemaah ieu aya dimulai Nabiullah Adam alaihi salam. Ulah dianggap bahwa Islam ayana di masa Rasulullah kadir. Tapi Islam itu ayana diturunkeun ku Allah pertama karena Nabiullah Ibrahim dan Nabiullah Adam alaihi salam. Nabi Adam kurang, Nabi Adam itu adalah bapak kolot kurang. Kunaon Nabi Adam mantap diberi Islam, Allah kapungkur diciptakan di surga, kemudian hidup di surga. Tangtu nu dihirupkeun di surga Allah teu aya kecuali hanya pengakuan hiji-hijina yen teu aya pangeran angin Allah. Tauhid itu syariat anu kadua nu dipasikeun ka Nabiullah Ibrahim alaihissalam, seluruh anu aya di surga itu halal untuk Nabi Adam kecuali buah khalqi. Nah itu aturan ya. Aturan Allah nu diberlakukeun ka Nabi Adam di surga yaitu Allah ngahalalkeun seluruh isi surga kecuali satu buah khalqi nu dilarang. Anu katilu agama anu ku Allah dipasihkeun ka Nabiullah Ibrahim alaihissalam di surga yaitu nikah. Eta nikah kapungkur Nabi Adam menurut syariat Islam. Saha walina Allah, saha pangguluna malaikat Jibril alaihi salam. Lajunaun mas kawina maca sholawat ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kosawara ribu tahun kene kanjeng Nabi urang lahir, tapi kanjeng Nabi Adam ketika menikah mas kawina adalah sholawat ke kanjeng Nabi. Masya Allah. Tuh, eta we anu tilu we. Pertama tauhid, anu kadua Allah ngahakeun naon aya di surga ka Nabi Adam kecuali satu. Anu katilu syariat pernikahan. Nu mantap ka ayeuna ge eta nikah. Di mana-mana ge sok bararumah ge nikahnya. Karena orang sejarahna pertama ge di surga. Mata sama jadi imam butut kamu rek nikah, waktu manggil coba ngarias supaya suasananya seperti surga gitu. Di sebelah antara kayak di surga pasti barangnya jelema tukang bunga sok sehat, mantap dia manusia istrinya sok awet moral. Karena angin surga terus gitu kan ya. Mereka masuk kayak wilayah jenuh tinggi ya. Jadi sesurga orang-orang itu syariat Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Adam alaihissalam. Kemudian Nabi Adam karena tadi ayat 1 Allah dilarang, tapi kemudian atas desakan istri, kayak ada ayat Allah diturunkan. Orang Nabi Adam tak salah Pak, lamun tadi gitu pun besi hulapan turun dari itu. Jadi surga keluar kaji besar cuma beda. Kayak kadu pun melakukannya.
terlaki kudu meser kan ganti ya kayak di surga nyamal itu buah. Jadi lamun teu didamel skenario anak Allah asana Nabi Adam ini moal baik lah. Kayak namanya juga itu kayak besar jadi jalan dulu apa distrik dulu upaya. Oh, sementara di surga terus belum dan segala ayat. Tapi terus itu kehendak Allah skenario Nabi Adam sudah turun ke alam dunia. Jadi kumaha tindakan awal Nabi Adam di dunia ini? Ikade supaya terang karena orang anak hijau Nabi Adam alaihissalam begitu turun ke dunia Pak itu tewaka bisa tanggah nempuh langit selama 40 tahun. Namun anu dilakukan ku Nabi Adam taubat ke Allah. Rabbana dzalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Beritana cek Al-Qur'an fatalaqo Adam min rabbihi kalimati. Allah dipasien kalimat nyata bukti Rabbana dzalamna anfusana. Ku Nabi Adam dibaca 40 tahun bari tetangga tunggul bari nangis ngucapkeun eta. Pas tanggal 10 Muharram fataba alaihi Nabi Adam ditampi taubatna ku Allah. Ya tanggal kamari dina tanggal 10 Muharram. Mantap salah satu warisan anu urang kedah katampi eta kalimat Rabbana dzalamna anfusana yuk sering ucapkeun urang supaya orang tersambung ngaranna Bani Adam turunan Nabi Adam. Masuk maca eta urang masuk. Masuknya ulah pakai sesalawatan. Sakitu kalimat pentingna Allah disampaikan ke Nabi Adam, kuari kuana injuna pakai sesalawatan budak arlet ya di masjid. Rabbana ya Rabbana, dzalamna anfusana, sanes paranti kitu. Nya, ulah eta kalimat sangat mahal. Anu sampai Nabi Ibrahim Nabi Adam kata balik ditampi tobat Allah Nabi Adam ku kalimat eta. Eta Nabi Adamnya mendingan toreng dosa mendingan hiji-hijina. Tapi tobatna 40 tahun dari nangis. Ayo urang aya nu baru dosa teh urang. Lagi urang geus sabaraha penting ngawungkulkeun istighfar tacan. Nah, sebulnya kalau urang incu Nabi Adam. Nabi Adam gaduh kesalahan hiji ku Allah dikaluarkeun ti surga. Hari urang kesalahan numbal poe tapi hayang ka surga. Kira-kira rada dosa ting urang hayang. Jadi Nabi Adam kesalahan ini diturunkan ku Allahnya. Hari urang tukang salah bae hayang ka surga. Kira ribet henteu kira-kira. Ayo para jemaah. Nah, insyaallah mudah-mudahan di urang ngaos nya ulah dianggap lalagaan nya tapi urang keur ngobrol ke asal usul lagi agama Islam. Para jemaah sadaya, Nabi Adam horeng akhirnya Allah dipilih di bumi ini dua. Hiji Nabi Adam untuk jadi hamba Allah, anu kedua untuk jadi khalifah Allah. Termasuk di kekhalifahan Nabiullah Adam alaihissalam ditugaskan oleh Allah sebagai Abul Bashar dan Rasulullah, utusan Allah. Itu jabatan apa? Nama Abdul Bashar, bapak nama manusia itu Nabi Adam. Orang lain namanya. Orang kena teori Darwin bahwa manusia itu asalnya dari monyet. Itu salah. Bukan asal usul hati Nabi Adam alaihissalam. Nah, di antara tugas risalahna Nabi Adam arek ngalahirkeun putra putrina serta ngabimbing putra putrina supaya aya dina agama Islam. Itu tugas Nabi Adam. Nabi Adam dipasien umur panjang Allah sampai ribuan tahun. Bahkan menurut cerita Nabi Nuh tos diutus jadi utusan Allah untuk Nabi Adam masih aya. Maut Nabi Adam setelah turun anak kurang lebih sekitar 40.000 manusia, anak cucu negara bongkar amat.
termasuk orang dirinya asal usulnya tidak belok Adam alaihissalam. Maka tugas diwariskan dari Nabi Adam, ditugaskan Allah incu Nabi Adam, Nabi Nuh, terus sampai para rasul sampai datang di Nabi Ibrahim, itu tugas warisan ketika di Nabi Adam sebagai utusan Allah. Jumlahnya para nabi dan rasul itu ribuan, hanya anu orang wajib terang baik 25 rasul gitu. Sadaya para rasul dimulai Nabi Adam sampai datang di Nabi Ibrahim, agama hiji ngaranna agama Islam. Kemudian orang tingali asal usulna kumaha itu ia agama nu mantap disebut Islam. Tapi hampurannya dia asal kos ngobrol jeung budak aralit amat nya henteu itu teh. Si hebat cenah ieu mah bieu amat ngobrol jeung urang budak leutik. Didongengan sampai kadinya dinya. Mudah-mudahan teh kitu nya. Kunaon agama urang ieu ngaranna Islam. Para jamaah, koreng ngaran agama urang eta Islam, eta nyandakna bae al Islam itu tina salah sahiji asma Allah as-salam. Allah itu kan as-salam, al-mu'min, al-muhaimin, al-aziz. Itu nama-nama Allah. Nah, ieu agama Islam ieu horeng nyandak nama bae tina salah sahiji asma Allah as-salam. Naon kitu maknana eta Islam? Islam itu horeng maknana seperti sifat Allah as-salam itu selamat sejahtera. Jadi makna Islam adalah selamat sejahtera. Bila mana orang make aturan Allah anu disebut agama Islam, pasti orang hidup di dunia maupun di akhirat ayat dina keselamatan dan kesejahteraan. Itu nya nama ngaranna al-Islam. Horeng maknana selamat dan sejahtera. Para jamaah, ieu ragu sahaja memakai aturan Islam. Di mana negara memakai aturan Islam, di mana manusia hidup memakai aturan Islam, pasti bakal ada keselamatan dan kesejahteraan. Allah berjanji fal ya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Allah ibadah maneh pakai aturan kami Allah mengadamel ibadah. Hasilna lamun orang pakai aturan Allah at'amahum min ju' bakal selamat tina kalaparan wa amanahum min khauf sareng aman tina make karempang kasih. Pan urang di dunia ieu dua dibutuhkeun, hiji teu lapar, cukup kurang seueur kalahar, anu kadua aman. Itu kebutuhan hidup nu paling pokok. Hiji seueur dahar teu kalaparan maknana, anu kadua aman. Aman tapi lapar teu beres. Naon seueur dahar tapi teu aman teu geunah. Tapi nya seueur daharnya aman, itulah tujuan hidup manusia. Senang na hidup jika itu. Allah ngajanjikeun mun urang make aturan Islam, maka pasti akan tercapai seperti itu. Urang bakal seueur dahar, bakal aman. Begitu dibuktikan para jamaah. Islam memimpin sampai 1300 tahun. Salah satu khalifah di antaranya adalah Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Kita pernah menugaskan anak buahnya, menugaskan pejabatnya supaya mengontrol wilayah nu dikuasai ku Islam. Bisi aya keneh jalma miskin. Ternyata begitu survei sekian mil di negara Islam, tos temendak jalma susah. Sehingga hari tamah hese lamun arek zakat
Itu zaman Umar bin Abdul Aziz. Lagi kuari orang lamun yang susah mendak mah. Jika orang terlalu jauh-jauhnya ngawengkah ke kalah puluhan lekar jadi pendak bingung susah kuari mah. Susah ku duit baik. Susah ku mobil baik. Susah ku rumah, susah pakaian. Ini orang kayak susah hati. Duit ayat pangkat hubungan hati susah. Orang pernah yang susah ya. Kunaon wajar. Sebab sana jangan negara orang subur tapi dikelola lain pakai aturan Islam. Itu segera diurus manusia ya. Hukum dibuat oleh manusia. Anu ngadamel hukumna ibadah kita kadang-kadang. Musyawarah sabatu ingin hukum lagi diputuskan kembali ke masyarakat untuk dipakai lah segera buatan jalma para rasek ingin hukum lagi uyuhan sakit tapi lamun orang pakai hukum Allah hukum Islam mual salah mual ragu seperti informasi dari Allah bakal tercapai kesejahteraan bakal tercapai keselamatan dunia keselamatan akhirat. Kembali para jemaah bahwa Islam itu orang nama adalah nama kini nyandak tina salah saya kita semua Allah salah. Lanjut di mana sumber nagi agama Islam? Para jemaah sadaya sumber Islam orang di Allah. Yang mau digambarkan Nabi Nabawan tulis Allah masdarun sumber agama Islam adalah Allah itu dah. Kemudian Allah mewahyukan aturan agama dia kepada Rasul dimulai fondasi awal tata cara pelaksanaan keislaman dilaksanakan oleh Nabi Adam alaihissalam disempurnakan ku Nabi Nuh lebih disempurnakan terus ku para nabi sampai total kesempurnaan Islam itu ku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita sampai dinyatakan bahwa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dinan. Di Allah dikirim ke para Rasul. Tugas para Rasul adalah kaifiyatan. Jadi Allah masdaron sumber agama. Kemudian Allah dipastikan lewat wahyu ke para Rasul. Sehingga para Rasul adalah kaifiyatan anu meraktekeun agama. Tentunya orang supaya rada ngaosna kena lamun ku Allah dipastikan waktu kamu orang benar-benar ngaos tidak salah di awal gitu. Tadi Allah masdaron. Apa masdaron? Sumber. Disebutna ad-din. Ad-din anu ayeuna sok disebutna dinul Islam. Pasti sana yang dekat tinggal tulisan mana asal tinggal papan tulisan baik. Ya Allah nurunkeun ad-din kasaha ka para rasul. Maka tugas para rasul adalah kaifiyatan. Naon kaifiyatan eta? Meraktekeun agama. Jadi Allah mengirimkan bahana ditampi ku para rasul kemudian diwujudkan jadi hidup dan kehidupan.
sehingga disebutnya kaifiyatan, praktek pelaksanaan agama adalah para rasul. Kumaha cara meraktekeunana eta para rasul? Meraktekeun agama eta hidup di bawah aturan undang-undang, di bawah aturan Allah. Kemudian Rasul dipraktekkeun bari disampaikan ka para sahabat. Tah kieu aturanna, yuk kieu praktekna kitu. Cara nauhidkeun Allah, cara ibadah ke Allah, cara akhlak ke Allah. Tilu kan global agama teh hiji bagian keyakinan, yakinkeun Allah, yakinkeun malaikat Allah, yakinkeun kitab Allah. Anu kadua syariat, aturan dan undang-undang. Ieu wajib, ieu sunnah, ieu halal, ieu makruh. Itu kan, itu kitab taklif disebut. Dipraktekkan tuh Rasul tuh. Kumaha ngalaksanakeun wajib, kumaha ngalaksanakeun sunnah, kumaha dingkiran nu haram jeung makruh, kumaha ketika ngalaksanakeun nu mubah. Sadayana dicontohkeun ku Rasul, nu mantap seluruh rasul anu diutus ieu ti golongan manusia. Karena tujuan agama ini supaya paham ke manusia, kemudian bisa dicontoh pengamalanna. Nu mantap temutus malaikat. Diutus adalah para rasul di golongan manusia. So, bingung kan Allah mengutus para rasul di malaikat. Kumaha babab nikah kan? Jadi contohnya, kumaha kalau babab dahar di malaikat mah mulang kembali kecuali nyala ngapna ada tasbih. Urang mah lamun calon bocor rokok. Sedet keluar lain Allah-Allahan full behasut rokok ramenya. Itu ngapain orang? Malaikat mah keluar apa? Tasbih, zikir, tahlil, gating dalam dicontoh manusia. Maka Allah mengutus manusia sebagai utusan. Basyarun mislukum, manusia seperti anaknya. Tapi dipraktekkan sadayana Rasul. Anu praktek Rasul dina agama ayat 3 nu perlu diingat. Hiji, Rasul meraktekkeun agama aya umat. Anu kadua, Rasulullah meraktekkeun hukum. Anu katilu nyelenggarakeun tempat disebutna al-Madinatu. Jadi agama itu mau dipraktekin Rasul gitu. Aya umat, aya hukum, aya negara. Sehingga nutilu ieu disebutna umat Islam, hukum Islam, negara Islam. Nya. Umat Islam dididik ku Rasul supaya paham Islam, ngamalkan Islam. Antar kehidupan manusia itu diatur aturan Islam. Cara nikah, cara jual beli, cara hubungan sosial, hubungan itu diatur hukum Islam. Kemudian Rasul nyiapkeun tempat anu kapungkurna Yasrib jadi Madinatun. Naon Madinah eta? Isi makan tina ad-din. Allah nurunkeun din agama, Rasul nyiapkeun tempatna. Isi makan tina din adalah Madinatun. Artinya tempat pikeun ngaberlakukeun syariat Islam. Inilah agama Pak di sini. Aya manusia, aya aturan, aya tempat yang mempraktekkan aturan. Kira-kira rada jelas ya? Jelas. Rasulullah ngajak ke orang Makkah, ya ma'syarul Quraisy hadiru di Rasulullah.
Coba orang bahasnya sudah. Lamun tos ayat tilu ieu katarak ieu aya praktek anu dipraktekkeun ku Rasul. Lamun tacan apa tugas dipraktek? Iki aya umat. Cara anu Rasul kapungkur ayat 6 perintah ya Allah ayyuhal muzammil wahai pekerja Simon deramuda wa anzir ashiratakal aqrabin bere peringatan keluarga maneh nu deukeut. Kata Rasul mulisi ya maksar Quraisy qul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wahai orang Quraisy kalian kumpul kabeh dur bedong kata orang Quraisy karena Rasul itu al-amin biar mana cuma dipercaya. Begitu dipanggil Rasul langsung kumpul. Begitu orang Mekah kumpul di mana dongeng awal-awal lainnya gitunya. Begitu orang Mekah kumpul cek Rasul, orang Quraisy kira-kira lamun pulang ngaberitakeun bahwa di balik gunung ieu aya musuh rek Mekah percaya? Percaya ngamat percaya maneh masa umur jelema bohong gitu. Kita dipikat heula. Begitu orang Quraisy geus percaya ka Rasul, kakaran Rasul nyarita, wahai orang Mekah, qul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ucapkeun ku maneh daya pangeran amin Allah, ieu Muhammad utusanna. Begitu Rasul nyarita itu Ki Abu Jahal, Ki Abu Lahab, muka harus ya Muhammad, ani hadza jama'tana. Muhammad siapa ngumpulin kami dan ngomong gitu, siapa ngomong gitu, siapa gitu. Berapa lama gitunya lain dong orang Bangkok. Orang di mana diajak hari nurun nanti, orang Makkah mau Rasul begitu ngomong begitu langsung molot. Ali hada jama'tana ya Muhammad, tabahlah sairul yaum, silakas ya. Gitu. Jadi orang kafir Quraisy dulu Rasul baraya Rasul begitu rek diajak Allah ngambek. Nah alasan mematak ngambek orang Mekah karena orang Mekah teh korek turun temurun ibadah lain ke Allah tapi karena patekong. Kurang lebih hari ayat 360 patekong. Lata, Muza, Manat, Kuba, orang Golkar, PKB, PDI, PKS itu kurangan. Bahwa itu. Jadi sadayana nyembah hati. Begitu kita meninggalkan eta pindah ke Allah, marah Pak. Kunaon? Sebab la ilaha illallah itu bahasa Arab. Diobrolkeun ka urang Arab langsung paham, nu mangkat marah. Eusina eta la ilaha illallah rek ngabatalkeun keyakinan urang Mekah nyembah patekong, kita pindah ka Allah. Ini urang mah lamun teu marah takana la ilaha illallah. Sebab teu paham. Geus dukun la ilaha illallah, nu musyrik la ilaha illallah, nu bodoh la ilaha illallah. Atuh teu terang gimana teu? Pada nonggo eta la ilaha illallah. Dinya aya urang Mekah langsung marah. Masya Allah para jamaah, Rasulullah memperjuangkan umat di Mekah unggul selama 12 tahun hanya untuk nganyatakeun pengakuan ka Allah, ninggalkeun sesembahanana jeung aturan anu dibuat ku kokolotna. 12 tahun eta. Hambatan gangguan umat menatap iman ka Rasul seseurna karena hayat ingin mempertahankan keyakinan leluhur. Jika Allah qila lahum ta'alu ila Allahi war Rasul qalu hasbuna ma wajadna 'alaihi aba'ana. Begitu diajak ke Allah kita meninggalkan patekong. Urang Mekah nyarita kami mah cukup nuturkeun Allah kami bae dibuang heula di kana mati gitu. Eta nu bagi pada lobana eta.
pengalaman Nabi kita bilang nulis diajak supaya karena tahu itu walau gua kayak gitu. Alhamdulillah 12 tahun Rasul sudah banyak pengikut. Belum selesai. Akhir tahun ke-12 Allah kata turun sholat. Setelah ketempok sahabat Rasul iman kuat, maka diuji sahabat Rasul itu ibadah sholat. Lewat dijemput melalui Isra dan Mi'raj. Jadi pendidikan akidah itu 12 tahun. Setelah 12 tahun baru turun sholat. Maka kurangnya sebenarnya punya waktu panjang untuk tauhid. Bila mana beres selesai tauhid, nanti insya Allah sholat bakal khusyuk, bakal benar-benar melaksanakan sholat. Di orang mata sekolah laporan akan sholat karena iman. Nah, can 12 tahun Medina. Ya, Allah nanti kan berarti mau kita sholat. Sekali nak sholat, kesannya dari partai kompak. Ya Allah banyak. Misalnya Allah mau tarawih. Terus hidup kapoy pak. Publik-publikan. Akhirnya para jamaah berhasil kayak umat panutan jahiliyah jadi umat Islam. Karena setelah hijrah di Madinah, Rasulullah mempraktekkan hukum Islam. Karena umatnya seluruh pindah ke Madinah terus Islam. Maka diberlakukanlah hukum Islam. Ia wajib, ia sunnah, ia haram, ia makruh. Untuk pekerjaan lima tadi Allah menurunkan diri disebut kita buat ini. Ayat sabar, ayat syarat, ayat mani, ayat soheh, ayat masih. Itu teknis pelaksanaan. Diterapkan hukum Islam sama sekali seluruh diamalkan Rasul dan sahabatnya itu hanya hukum Allah. Temakai hukum adat, temakai hukum pokolot, temakai hukum kafir Yahudi dan Nasrani, mulus hanya pakai hukum Islam. Karena Rasul kenapa bisa melaksanakan hukum Islam? Sebab tempatnya Nutadina Yasrib tos diproklamasikan menjadi negara Islam. Rasul sebagai kepala negara. Ternyata Islam itu orientasinya itu umat, hukum, negara. Orang contoh disebut main bola deh. Kita disebut main bola hiji kudu aya pemain, anu kadua aya wasit, anu katilu aya lapangan. Itu main bola ya. Contoh goreng lah main bola ya goreng. Contoh main bola itu hiji kudu aya pemain 11, kadua aya wasit, anu katilu aya lapangan. Kira-kira lamun daya salah satunya jadi mual main bola. Mual. Pemain datang, wasit terhadir, berhalangan. Mual terus itu. Sebab permainan bola tanpa wasit kacau. Atau wasit datang, pemain bola datang dengan lapangan ditutup. Kira-kira bisa main mual? Mual bisa. Namun pemain bola ini umat. Siapa wasit? Ini hukum. Namun lapangan bola, nah ini negara. Praktek agama nu ditempuhkeun Rasul hiji aya umat Islam, nu kadua hukum Islam, nu katilu negara Islam. Ya orang tuari para jamaah umat ayah, umat Islam. Hukum ayah, Quran, hadis, ijma, ulama dan qiyas. Negara orang tuari ayah. Negara keur dipakai batur.
Ai negara boga urang ngan sertifikatna urang karena melain loba nu sare bae dicokot batur. Secara hukum negara sah bahwa ini negara lain boga urang. Padahal hakikatna negara ini boga urang. Sah itu masih ke orang yang negara Allah walaqad katabna fi zaburi min ba'di dzikri annal arda yarithuha ibadiyas shalihun jika Allah kami diskusikan dimulai kitab Zabur sayana bumi adalah milik hamba-hamba kami yang saleh. Saat itu saleh umat Islam itu sertifikat resmi bahwa negara boga urang. Izin operasional harus dikerjakan. Wa ansyaku minal ardi wastamar fiha. Aranjeun dijadikan di bumi, aranjeun kudu makmurkeun bumi. Itu sudah tugas di orang itu. Bahkan orang tidak memimpin di muka bumi ini ja'ilun fil ardi khalifah. Kami menjadikan anjeun sebagai khalifah Allah di muka bumi. Nangurana kalau loba nu noleng, loba nu sare, loba nu pohoan, teu kaur ngobrol ke Quran, teu kaur maca Quran, teu kaur ngahartikeun Quran. Akhirna dokumen penting urang teu catatan-catatan berharga lengah urang teh. Orang gara-gara jauh tina Quran, sertifikat dan izin operasional kepemimpinan pun orang dengar rasa padahal Allah bisa menyerahkan ke orang sehingga hari ini kepemimpinan bukan umat Islam sertifikatnya diklaim diaku bahwa sah di negara gitu. Negara demokrasi lain negara Islam negara persatuan dan kesatuan NKRI. Lagi hukum Islam diberlakukan. Keur dipake ku manehna ieu lapangan. Mata rada si ngobrol kan asal usulna itu. Sehingga orang kuari hari umat panggolaan orang lain pendatang di Indonesia malah orang lain terbuka jasa terbuka gawe kemerdekaan Indonesia itu mutlak ke umat Islam kamu musim Belanda sebab Belanda kabur Belanda itu kan ku Allah Akbar lain itu berdiri itu boga berdiri Allah Akbar ini awit direncos Allah Akbar ngacir kali 350 tahun dalam negara Indonesia kaburna lain menang orang Kristen tapi menang umat Islam. Para ulama, para kiai, maka pantas ulama jengke boleh diatur umat-umat. Hukum merdeka dari mana kiai, mana santri. Itu merdeka nurut pernah terus kobong aja baru dia urusan agamanya di kiai mau ikut kobong masjid nurut ya rumah masjid orang-orang merokok nggak susah kalau rawe jadi rokok kita orang merokok asam ditipu untuk memerdekakan negara kiai non kiai kuari lain temu gawe yang beda bupati gitu ya udah ada orang matur bupati kudu gitu kayak orang bupati supaya ngamalkan aturan orang kayak tak boleh nama kembali pada jamaah jadi Rasulullah mempraktekkan agama ada umat ada hukum dan ada negara ayat pemain bola ayat hukum permainan bola wasit ayat lapangan kumaha lamun teu gaduh lapangan moal bisa main ketika teu bisa main maka moal turun piala karena moal piala saha pemenangna lamun pemenang teu jelas moal turun piala sehingga teu disebut pemenang dina urang hukum aya umat aya ngan lapangan teu gaduh berarti kita bukan pemain
Jadi umat Islam juga jangan main sebenarnya mah. Nah juga kayak pemain kira-kira piala turun mah. Mohonnya, naon piala kemenangan umat Islam? Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sayangnya Allah bakal meser orang baik harta orang diri orang ketika orang kerja, ketika orang mikul amanah Allah. Mungkin seluruh nabi Allah tanah orang bakal dipeser oleh Allah yaitu surga. Itu piala. Lama orangnya jadi pemain. Di mainan kan orang yang pemain ini bola digebluk-gebluk baik gitu. Quran mah ya, nanti kita pakai. Paling dipakai di muhajir. Selain menikahkan, panggil semua tuh balapun dan bisa. Sodaqallahul azim karmas. 500.000 Sunatan lekorina ngerti wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fatamahun sadaqallahul azim kardus. Sampai itu Quran kelenjar atau hirup lain. Si namanya ada ngebel. Ternyata orang ayat Quran buat. Quran kita para jamaah kesigna tos dicandak malaikat Jibril tanggal 17 Agustus bulan 8 tahun 1945. Kapungkur ketika Soekarno memproklamasikan Indonesia tanggal 17 tanpa bismillah, tidak menyebut nama Allah. Atas nama bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan, hal-halnya mulai dengan undang-undang dan aturan disusun dalam waktu seksama, dalam waktu yang singkat. Atas nama bangsa Indonesia, Soekarno maka bismillah. Boten bismillah sehingga kemerdekaan boten wenten keberkahan. Sebab cik Rasul naon baik pekerjaan baik tanpa diawali bismillah itu akta dan abtar. Ternyata kemerdekaan ini kemerdekaan yang berkah. Maka kami pulang ke magar segala mau. Dengan rahmat Allah nanti dipakai. Dengan rahmat Amerika ya. Dengan rahmat Cina lebih apa? Jadi itu proklamasi kemerdekaan ulang tahun menyebut nama Allah dan tidak memperlakukan syariat Islam, maka Quran pada hakikatnya Allah diangkat melalui malaikat Jibril ke langit tiga. Makanya Quran di langit, untuk diangkat di langit. Nu disesakan tinggal lafaz makna sudah tidak ada. Maka kami sedang jamaah bulan puasa, lain peringatan nuzul Quran, tapi peringatan diangkatnya Al-Quran. Di tanggal 17 benar orang ayat peringatan diangkatnya Al-Quran untuk Indonesia karena dibutuhkan aturan anak. Kalau ini saudara mau ngobrol di Palu sebenarnya. Maka kemarin ayat dari mana Al-Quran itu, ayat Al-Quran apa? Iya hadis Rasul, cek Rasul layak minal Islam illa ismu. Wala minal Quran illa rasmu. Cek Rasul bakal datang di waktu di mana umat pula ngaku Islam, ngaku ngaran be Islam. Pelaksanaan keislaman lain. Mungkin Al-Quran hanya tinggal tulisan, betul di majlis-majlis ayat, tapi isi Al-Quran terfaham, komo sampai diamalkan. Ia bakal datang cek Rasul gitu. Buat akhirnya gitu ya. Orang terboga Quran ke Sina, orang kata boga Quran lafazna. Pangmulia-mulia Al-Quran ayeuna pakai sumpah bila mana ayat itu dilantik. Pak Jokowi kemarin ngecek pakai Quran. Pakai Quran. Maka beneran pelantikan pertama
termasuk muka dua kamar kita minyak Quran anak Abdullah Haji Abu Sami orang tidak rasa di depan mereka oleh pangkat makhluk. Ketika Presiden Jokowi disumpah manehna menyekel Quran itu kan dan Quran dipakai itu dipakai sumpah doang si nama gesaya sebab dalam Quran si nama dipakai di mana-mana dia hiji bakal nyiptakeun manusia jadi umatan sholihatan pasti ya. Rizki bakal rizkon halalan mual aya perusahaan salah oke bakal tercapai baldah thayyibah lamun Quran maka pasti bagus turunan manusia zurriyatan thayyibah mantap ilah tina Yasrib jadi Madinah bumi thayyibah disebut baldah thayyibah wa rabbul ghafur negara anu bagus Allah ngahampura urang kan ngomong doang ya ini tercapai itu baldah thayyibah wa rabbul ghafur ayo dipake undang-undang buatan menggapur gitu ayo undang-undang ngomong tapi para rasul meraktekan agama seperti ini. Urang kata nyaritakeun asal usulnya di Allah bahana rasul dipraktekan bahan tauhid pertama diterapkan untuk umat. Selanjutnya kehidupan umat diatur dengan hukum Islam dan tidak mungkin hukum Islam bisa diberlakukan oleh umat Islam tanpa negara Islam. Ia Rasul seorang politikus, yang utusan Allah yang mana jadi kepala negara. Pasti di jero Islam ayat politik. Nan kurang meleng tika pungkur geus teu aya politik Islam. Nu aya politik demokrasi. Di mana politik demokrasi? Di Yunani. Damos Kratos. Penciptana adalah Sokrates. Sahaja memakai aturan manusia atau memakai aturan Allah, kurang kena sanksi berat. Tapi yang perlu abdi ayo upaya selamat supaya orang akhirnya setelah paham dia orang biasa bertindak cara selamat minimal untuk orang dan keluarga orang satu acana bisa nyelamatkan bangsa di negara itu rencana gitu. Jadi orang akhirnya tinggal tempoh tugas dulu. Allah mengutus Rasul berhadapan dengan orang-orang mukmin anu iman ka Rasul. Termasuk insya Allah orang itu jelema iman. Naon tugas orang ayeuna ieu? Tugas orang ayeuna bagaimana? Jam patokan adalah tugas orang ayeuna adalah tanfizan. Nah, tugasnya ini berarti tanfizan artinya melanjutkan contoh Rasul. Bahasa agamana al-ittiba. Naon ittiba? Nuturkeun Rasul ketika mempraktekkeun agama. Tanfizan ngaluluskeun contoh anu Rasul tos ditempokeun ka para sahabat Rasul. Para sahabat Rasul ditempokeun kehidupan Rasul ka para tabi'in. Para tabi'in ditempokeun ka atba tabi'in persis seperti Rasul. Kumaha ieu? Ada umat, ada hukum, ada negara. Nah, ke periode nubuah Rasul setelah nubuah habis maka pindah jadi
khilafah khalifah Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu pertama mengganti kedudukan Rasul. Khalifah kedua Sayyidina Umar, khalifah ketiga Sayyidina Utsman, khalifah keempat Sayyidina Ali. Tanpi dan neruskeun contoh Rasul. Urusan hukum, urusan umat dan urusan negara. Dan maka jadi pertanyaan lain, lamun kurang hirup naku jalma mukmin, tugas naku meneruskan contoh Rasul. Para jamaah dipilaan bae ngobrol kurang ayeuna juga tugas berat. Hiji tugas orang ayeuna orang kudu berupaya urang jeung masyarakat orang jadi umat Islam. Anu kedua kakarangkeun upayakeun supaya nu diberlakukeun pikeun umat adalah hukum Islam. Anu katilu mustahil lamun ke aya tempat orang bisa ngalaksanakeun hukum Islam, berarti orang kedah ngarebut sertifikat muqallid batur. Kan ieu urang boga aing itu. Dalam sertifikat direbut beunang urang, kakara urang bisa ngaberlakukeun hukum Islam.